Panunjuan ya teh. Anung yang menukung di bendangkeun nyata ningalina ka Gunung Sirah hari teh pas beres. Titik mata air hiji Citaman 288 meter ya. Di puncak. Siap. Nah, nyata namanya hasil sawala mutuskan aletan sementawis di kali heula kangge pakeriksaan legok Citaman. Teras panginten ayeuna babeli mapoe ka punggungan heula. Ka jalur trek anu kamari. Ya. Yeah. Sawatan udah. Mari.